Keur ngopi naon eta, Ceu? Salak, Mang. Menya salak kitu sisitan. Hah, naik salaknya kumaha dak kieu salak mah atuh? Menya salak sisitan siga orai. Nah, sisitan kumaha emang dak kieu sisitan. Oh, iya salak mah. Salak di mana menikah kitu salak sisitan? Nya tina tangkalna atuh meunang ngala. Tangkal nama cucukan teh sisitan. Tangkal salak Nya mah. heueuh ari tangkal nama ieu cucukannya. Ari buah namanya kieu sisitan kieu tuh memang. Lamun tangkalna cucukan berarti eta lagi kudu cucukan berarti eta mah lain Nya meureun. moal Mang ari saai salak mah da emang kieu ti dituna. Jadi itu ti mana? Tina tangkalna kieu. Geus kodratna kieu. Tangkal mah cucukan, tangkal mah. Heueuh ari si ieu nama tangkal nama cucukannya, ari buah namanya kieu sisitan. Nya sisitan siga orai boy eta mah nog orai meureun. Aduh, naon jadi ngabahas nog orai. Ieu mah salak Mang, nu kieu mah salak apal teu? Pernah ngadahar salak teu? Salak mah pan tangkal lagi cucukan. Heueuh, salak mah tangkal nama cucukannya rocot. Heeh. Mun buah nama da kieu tuh. Heueuh mun kudu kana buah lagi kudu cucukan da meureun eta teh buah salak. Nya moal atuh da emang kieu salak mah. Nah eta mah lain nog orai nu kitu mah. Maknya nu kieu nog orai mang ti iraha nu kieu jadi nog orai. Apa eta sisitan? Pan orai sisitan. Heueuh ai orai mah sisitan. Mang lieur Bang nya. Ieu mang naon jadi tina salak jadi kana orainya kumaha? Kapan sisitan? Ieu mah da aduh aing mah nya. Geus moal baleg Mang ieu mah lieur. Nu kieu mah salak lain nog orai lain ieu mah. Sidik nog orai gitu mah. Lain ieu mah salak geura yeuh hayu opi ieu. Opi ku Mang nya tingalikeun. Nu kieu mah ieu mah nu kieu mah eta salak ieu. Salak mah bakal cucukan. Moal sisitan, nu sisitan mah orai. Nyaho ieu teh salak hayu opi geura ieu. Lieur ah.